Dulu sarayana hayu urang sami-sami ngarajengkeun hanca nu katunda kuaran sun kuring didangutan ditenan hiji kitab nu agung luar biasa yakni kitab Fathul Qorib. Ninca sabada kamari beberes ngabuat tina perkawis taksiman babagian cai. Ayeuna ninca kana pasal anu anyar. Kalaban dipisah ku kecap paslun anu mangandung makna al-hazizu baina sayyaini al-qudanasi baini, pemisah di antara dua perkara yang saling berhubungan dengan bahasan sebelumnya. Kata rumus lamun dipisah ku paslun kitu bubragna beda jeung dipisah ku babun. Lantaran ngaran paslun teh al-hazizu baina sayyaini al-mutanasi baini, pemisah di antara dua perkara anu saling berhubungan jeung naon babaran satu acana. Babaran memehna ngomongkeun masalah cai, ayeuna ge masalah aya hubungan jeung naon jeung masalah cai. Nyaritakeun naon fi dzikri sayyidin minal ahyani al-mutanajisati wa ma yaqulu minha bidibagi wa ma la yaqulu. Dina pasal ieu ajengan musannif rahimahullahu taala ngabijilkeun tilu ranah tilu bahasan. Hiji rek ngomongkeun tina pirang-pirang benda nu hukumna mutanajis alias kakeunaan ku perkara najis. Anu kadua, perkara najis bisa jadi naon suci ku sabab disama dibagi. Nu dimaksud disama dia lain di karpet kieu sanes ieu. Kade kita jelaskeun musim dulu. Anu katiluna wa ma la yaqulu perkara nu teu bisa suci kulantaran faktor disama. Ngarah urang kabur babaran urang pembahasan urang canakeun atilu sigi kahiji rek ngomongkeun tina perkawis naon pirang-pirang benda menjadi hukum namutan najis. Kita ngosong tegang tadi ya. Jadi oke. Anu kaduana rek ngomongkeun tina perkawis perkara nu dihukuman najis bisa jadi suci kulantaran faktor disama. Anu katiluna perkara nu mungkin bisa dihukuman suci najan faktorna disama. Maksud disama di dia di kumaha? Tuh. Dibersihan ibarat hiji kulit kelangkung luasna. Dipicinan heula ku urang teh taya kulit teh. Kahiji naon babauna kaya ning gajihna, dagingna nu nempel kana ieu kulit. Tuluy dibacem ku pirang-pirang papagan salam atawa ku daun bidara nepi ka kenaon leungit bauna tah. Najan asalna tina perkara bangke ieu kulit kulantaran faktor di kitu teh disama disebutna teh dina agama. Maka sah dipake naon? Salat. Teu bakal aya hubungan jeung gagang telepon nu ku akan dicepeng teh. Dina buntut naon tah? Sapi. Asa aya nu kitu sanes? Kumaha mun curug, walaupun aya curug bae digaringkeun ka calenteng luar biasa, nu geus pisah tina naon waragat jelema gara-gara cilaka. Digaringkeun di air keras, dibolongan. Nah, satu kurang dipake tah. Satu dijual belikeun, satu didahar geus kadinya gitu. Termasuk kulit bedug tak? Sakali deh ya, tenang ya ngaji nalalahunan, ya tak kudu kahar teh ngaji mah. Insyaallah sing beureung ngalami. Aya pamesan kalau gitu. Kajian teuing saeutik ngagemo di batang loba, nomor singkat, padat, balik mawa ilmu nu mang.
Bahasan anu kahiji geus beres kuring nyaritakeun pirang-pirang benda nu jadi hukumna mutan najis. Cara sorban tuh ya. Aku beragan petai tong sagede bodak, sagede emer, sagede kieu eta. Jadi hukumna ieu mutan najis. Wilayah naon kakeunaan ku najisna. Bisa jadi suci? Nya bisa atuh diseuseut. Beres mau dibuat musim kuring geus maklum eta mah dosa. Ieu nu kadua tah. Wa ma yathuru minha bidibagi. Perkara nu asalna hukumna najis bisa jadi suci kulantaran faktor disama. Nu dimaksud daya sanes yakni wajurudul maitati. Sakabeh pirang-pirang kulit bangke. Nu disebut bangke di dieu pirang-pirang hewan. Tong makan lumpat ka jelema beda deui jelema mah tanah heul. Bisi jelema pae disebutkeun bangke. Hati-hati ka kalau disebutkeun bangke jelema. Dan mayit tun teh naon babatang bangke. Mata kayangan aya luar Batang tuh di mana di Jakarta. Habib naon tah? Habib Hussein sejarah kali itu kan Batang teh bahasa naon? Babatang teh bahasa Jawa. Ulangi deui, sakabeh kulit bangke nu dimaksud hayawan, hewan. Sato eta manaha nu sah di dahar dagingna kaya ning naon sapi, naon deui doma, naon deui muni, naon deui nu sah di dahar. Sing kuring nanya, ari kuda sah di dahar dagingna? Bisa tah jawabna. Ya jangan dibejaan bener. Ari unta? Sah. Wa imma hewan nu teu sah di dahar dagingna kaya ning naon? Meong, monyet, naon dia tuh? Sejenis kuda mah bisa kene kan bisa. Naon asbabna? Salah satuna teu meunangna kulantaran naon? Boga pangaruh goreng. Nu kaduana rangoas luar biasa. Sinaon kuku-kukuna. Kekusimbeun lebih luas di luar dina babna. Imma hewan nu sah di dahar dagingna wa imma nu teu sah di dahar dagingna. Ngaran-ngaran hampura tah. Contoh sapi mencitna tengenaan karena hukum syara. Kebenaran tarik kurban ayeuna ieu. Alias teu buntung genep siki diringkaskeun 4 siki, nanu 4 teh kahiji hulkum, kadua mari, katilu wadajaen. 2 siki wadajaen kan. Katuhu kencan. Non mari liang naon mari itu? Liang naon mari? Liang kadaharan. Disebutna selang kejo. Sekali liang kadaharan kan tah dia. Tuh. Udah jelas. Naon hukum liang udara. Naon wadajaen 2 perkara nu aya di belah katuhun jumlah kenca malihanan sabaraha naon wadajaen teh aya 4 di dieu hiji di dieu hiji di hiji di hiji jadi genep sakabehna mah bahasa naon aheng nama simburing nyana kapungkur pernah bintek kapan kurban Vena jugularus gitu dah bahasa lagi
ting bener ting itu eta mancana. Nu kadua arteri karotis interna. Wadah jae nulutkeun fikih digabung jeung para ahli ternyata obat siki eta. Wadah jae teh dua urat teh. Nu kahiji vena jugularis sarua kiri kanan aya. Nu kadua arteri karotis interna kiri kanan. Dan non make yang fokus mah geunah kan gitu digambarkeun langsung di dinyata. Katingali ngajeblak eta geuningan. Kan urang mah tara dihentikan mencit kadang-kadang. Aya kejadian mencit supaya we dicibit naon sinaon teh. Si ayam teh insyaallah di Masari da diajarkeun ku ajengan di ditu. Dirasin kuring mah anu kejadian dialungkeun we. Malah cukup bae menjit hayam ka mana kana pula menang hukumna teu meunang wayahna eta bisa dihukuman haram kan. Insyaallah di mah para ahlina rada seueur kabeneran tereh naon ta ayeuna Idul Kurban. Lamun we teu syar'i tah menjitna wayahna situasi eta hawa hayawan dihukuman bangke alias mayit. Model naon tebuntung tah naon si hulkumna mari na buntung hulkumna tebuntung wadajayana hulkum jeung mari na buntung maka dihukuman naon tah mayit tah dan disebutkeun bangke teh mencit hayawan nu kekakeunaan ku hukum syara atawa naon buntung alhamdulillah ngan mencitna teu maca bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Tong asal padu mencit hayang mencit domba mencit sapi jebret we gresel. Gres taus. Ais naon ieu teh. Lantaran lamun teu syar'i maka dihukuman naon Bang? Haram di daharna haram da Bang dihukumna. Kahartos sadayana. Kumaha cenah Kang? Lamun aya pertanyaan ieu mah, oh ieu teh urang teh kurban. Barang rek digubrageun sapi teh kalapah ngamuk. Sok aya nu kitu tara. Kuat ngamuk. Geuleuheung ngewakeun ka muncitna ngagadil. Kuat jalan-jalanna ka warung bayangkeun coba sapi teh. Jajan apa ieu mah? Ditikung di belah wetan teu beunang, di belah kulon teu beunang. Kumaha tah carana? Ngaran teu kaasupan ku hukum bangke. Temak we salah sahiji naon, wilayah naon waraga ieu rek sukuna. Ngan diniatan wayahna diusahakeun keur nemakna maca bismillah. Di hukuman halal. Temak gejrut paeh langsung. Malah teu paeh peuncit deui wayahna. Aya carana ulah kieu ieu mah. Diudag ku urang. Ningker sapi badag teh hese kulimaan bayangkeun coba. Sapi teu beunang nu ningker ribu sakabehna. Batur mangadahar daging rame pada kecerakan nyata ari ieu naon ngaharurung di rumah sakit di mana kapan ieu apa ayana mangpatul kurban teh kan salah satuna keur ngabungahkeun eta fakir miskin ku ayeuna naon masjid hewan kurban kare-kare naon ribu di rumah sakit gara-gara naon tah teu apal kana ilmuna caritana paeh tah hayawan teh sapi dipencit ku urang mah henteu ngaku berapa imah pae aduh si kurang teh ieu katueuh alakeun pisan ngala dagingna da teu meunang atuh jadi bangke hukumna ge pernah ngadenge keur bingonan ieu aya cenah hiji perkara bisa dialah manfaat naon kulitna cara kumaha bisa jadi suci disamak. Cara kumaha cenah? Cara
disama kulit bangke najan hewan geus pupuh eta mah nu bisa didahar mah teu bisa didahar kaya ning kulit meong heg we disama atawa dipencit mah dipencit ieu teh ngan teu ngeunaan kana hukum syara bangke dianger ala kurang kulitna bisa jadi suci bisa ku faktor naon disama. Kumaha carana praktekna wa kaifatu dibgi ayang za'a udulal jildi mimma yu'afinuhu min damin wa nahwihi bisyai'in harifin kaisbin walau kanal harifu najsan kadarki hamamin ari pertingkahna nyama ngarah bisa jadi suci teh ya naon si kulit eta hewan teh ima hewan anu bisa didahar dagingna wa ima teu bisa didahar kaya ning naon kulit meong kumaha carana laan heula ku urang teh naon tah sakabeh kulitna ngarang nyisit kulit hukum kagaliban kan pasti loba nu nempel ka hiji daging saeutik mah aya leres teu anu kadua gaji sok nempel aso naon dia tuh darahna sok aya wayahna tah syarat anu kahiji lamun hayang suci eta kulit tina asalna perkara najis maksud sujud teh kang kumaha ieu teh hiji meunang dibawa ku urang salat anu kadua meunang dijual beulikeun dipingkeun tah suci teh dipake sajadah meunang hegae iman nyobaan dipake baju lah hegae meunang kang kumaha lamun didahar hampura teu meunang didahar mah aya kejadian pan kulit bedug kebeneran dilitui da kulit tina kurban kadang-kadang mah teu dibikeun eta dijual ke timna ari masih butuh pan bedug karena bejaan jelema sangkana daek berjamaah pan cenah aya kan anu adan ari aliran pareun bedug pan digunakeun gagal sendiri digobrakeun sakala bedug ya. Tong dihilangkeun ku urang mun bisa mah pada mus gaul cenah mus pake naon make alarm. Ieu aya sasakalana tong sa. Eueuh teh ya bener merenang kabeneran aya ka tetangga sabelah. Naon sapina kada miarasa teh alhamdulillah loba kira langkung 10-na. Dibawa mengatin ditinggalkeun. Alhamdulillah 65 jam ditinggalkeun teh. Kojot hiji paeh we alhamdulillah. Kata alhamdulillah paeh lagi bayaran. Hari bos. Ustaz teh gura-giru. Kemana cenah Ustaz? Lain cenah ieu. Kebenaran menang nulik naon ieu. Sapi ti kojot kebenaran paeh. Moal aya alaeun Ustaz. Eta kulitna jeung bedug karunya budak santri. Menang di ala menang. Bicara kumaha disamak malah bisa jadi suci. Disamak aku anjeunna teh alhamdulillah. Alhamdulillah umur dengan ukur 1 tahun dobol we. Barang beh dieu hari beus tetangga teh sana sabelah teh. Nah, Pak Ustaz aya naon geus aja. Atuh nyungkeun kulit sapi non eta tamu bolong eta tanya. Kamu naon? Raos pan di kulub mah. Aya kejadian kan? Kudu. Masalahna ieu naon? Kulit nu dipake bedug teh kulit bangke asalna ngan disama. Beh dieu naon? Awan tobros. Dipentah ku si ece dikulub rek didahar. Meunang teu? Henteu meunang tah didahar. Jadi maksud suci teh meunang dijual belikeun, meunang dipake salat menang dibawa sholat ngan teu sah didahar haram hukum dahar.
termasuk sok aya man zaman kiwari gegan telepon cita kan dina buntut sapi atau buntut kuda. Alhamdulillah lalu memang total menang nyokot dina buntut sapi gegeboina tapi dipenjitna kusara alias ngeunaan karena hukum syara eta mah suci. Menjadi permasalahan nyokot buntut gegeboy sapi ujungna meh buruan dan kebenaran tina sapi anu pae kesorangan atawa naon paena dipencit ngan mencitna teu tepat kana hukum syara maka hampura tah teu bisa dicana ku urang keur waktu salat. Kang kumaha menang meuli ti batur teu apa gitu lain napa dhahiriahna sebahagian pendapat ulama dimakruh dihampura kagulantaran teu apa ngan kerja banu ikhtiar mah hati-hati aya hubungan sareng naon kita sareng pamuda lantaran naon diiwalkeun bulu mah teu masalah. Jadi nu meunang dipake eta kulit kurang dipake salat ka bawah salat ngajadikeun suci kulantaran faktor disamak ngalupir kudu kaungkul iwal buluna iwal paleuih darahna iwal naon di dagingna lamun aya we buluan ka bawah ku urang hampura teu sah hukumna. Cara kahiji cara nyamak teh wihan deui piceun tah pirang-pirang paleuihna udulul jildi kaya ning naon getih naon diatuh daging naon diatuh gaji sabada dipiceun eta tuluy naon dibacem ku pirang-pirang perkara nu resep kaya ning naon papagan salam Pana itu mah cenah geus teu aya kan, aya mah geus gaul. Memang dina fikih kontemporer mah tos mulai ieu teh dialih ku perkara nu sifatna matak ngahilangkeun kana babau. Da fungsina dibacam ku resep teh ngarahilang babau. Kapungkur masih kena kudu kitu tong masalah. Ayeuna mah ku perkara canggih. Loba mah ayeuna mah dengan alat-alat seperti apa sing guna ini. Ningali na YouTube kami luar biasa cara ngahilangkeun teh kitu. Yang penting hilang babau. Sok sanajan walau kana al haribu najsan. Sok sanajan perkara nu kesedna perkara najis kaya ning naon? Kadarkin hamamin kaya tai japati. Kadarki hamamin kaya tai japati. Meunang aku tai japati, meunang he kae. Da urang mah alat mah teu boga, cara batur can canggih. Ari boga kulit hayang komo mangrupakeun gagawean urang dan profesi urang ngajualan kulit. Neangan kesat rada hese, neangan teh japati hikae. Kumaha carana galai kan tah sabar dihilangkeun naon? Dihilangkeun darahna. Naon deui? Gajihna, naon deui? Dagingna. Galai kunaon ku teh japati. Nah langsung suci, anggar kudu dikumah terakhir nama. Ulah kieu mah digalai langsung. Waekeun langsung. Suci cenah euy pake we salat, pake sajadah. Teu bisa kitu anggar kudu dikumah cenah. Cukup sekali teu cukup, masih kena bau mah. Waekeun. Bersihan deui ku urang, waekeun nyampe naon? Garing ke kelenteng. Mesilang we bauna. Bakal naon? Jadi ka hukum suci. Meunang dipake salat, meunang ka bawah salat. Ngan teu sah di dahar mah. Meunang dijual belikeun, meunang he bae.
bisa supaya ngajualan kulit aya tara aya tah masalah batur mah ngajadikeun naon profesi ngajualan kulit teh ila jildil kalbi wan jinjiri wa ma tawalada minhuma au min ahadihima dikecualikeun najan ieu mah dipencit cek kasarna komo di lamun teu dipencit dikecualikeun naon kulit anjing jeung kulit babi najan bebeakan di sama kurang lain sabaskom dua baskom tai japatin ge ieu mah satreu anger we kan hampunten teu ngajadikeun suci eta kulit anjing jeung babi lantaran naon elatna ari nu tadi mah najisna aridi anyar-anyaran ari anjing jeung babi mah najisna dati memang datiana geus najis munggolan to ari sapi mah pan anyar-anyaran ngeres teu dari awal mah najis teu henteu kulantaran dipencitna teu ngeunaan kana sara atawa paek sorangan sing apa tah elatna alasanana di sini jiwa tos naros ka diri urang kunaon kang maka dibedakeun ieu merem nyarieun hate eta anjing jeung babi diiwalkeun boga alasan luar biasa kulantaran ari sapi mah faktor jadi hukum najisna anyar-anyaran ari anjing jeung babi mah hukumna dati dina datiahna ge geus naon najisna najis naon najis munggulan termasuk wama tawalada minhuma peranakan tina anjing jeung babi anjing kawin jeung babi bijil budak anjing sarua najis babi kawin ka anjing bogoheun si babi ka anjing ada geulis anjing ka bijil we budak tah ek anjing rek babi sarua teh najis teu meunang sok sanajan ma'a hayawanin tahirin bobogohan teh jeung hewan nu suci cara kieu itu panjang kan gitu anjing kabeneran di jalanan ku doma sok aya nu kitu aya kang saka anjing di jalanan ku doma borojol we ngaluarkeun anak teh kabeneran anjing najis atau anak mah beneran doma najis anger deh kulantaran naon dina hukum kieu mah diudagkeun kana akhos kana leuwih hina ari anjing jeung doma hina keneh mana naon deui eta perang deui termasuk peranakan antara anjing jeung babi sok sanajan di jalanan ku perkara anu suci maka kekeh jeung kekeh di hukuman najis teu meunang tah eta mah disamakna fala yathuru bidibagi teu bisa suci eta kulitna lantaran faktor disamak sabarati dinya ajengan musannif rahimahullahu taala ngaliwalkeun tina babaran anjeunna wa admul maytati wa saruha najsun anapun ari tulang jeung buluna tak kang ya maka najsun di hukuman suci ya di hukuman najis tulang jeung naon jeung buluna eta bangke di hukuman najis kumaha lamun kieu ye aya ye mengko saeutik kabeneran urang teh rek Idul Adha doma maboga aya 3 sikina alhamdulillah
Ada kayaan gerada pailit duit teh. Barang puting lebaran Idul Adha can menang saperak-perak acan. Cekin budak urang teh ieu. Bapakna lah geus nyopak naon. Dan menjed doma mah ulahkeun wae kumaneh geuningan. Nyopak kanjut doma we. Nyopak kanjut doma. Ada kumaha bahasana atuh. Kanjut doma eta nu gantelna. Sampai kadinya pikir makan disopake ku urang teh. Misahkeun hiji perkara tina perkara nu hirup. Mudahkeun ieu sarah ieu. Kumaha hukumna eta? Pan tadi pencit heula. Terus tadi pencit heula. Maka hukumna kumaha? Bangke eta misalna. Sinaon si kanjut doma. Lantaran aya koridor kaedah ieu. Wa mun pasilu min hayyin kamaitatihi. Ari perkara nu pisah tina perkara anu hirup. Kanyut doma misah tina domana. Domana hirup keneh teu? Hirup keneh. Eta kamaitatihi lir kaya naon? Mayitna eta doma. Lamun domana kadi heula. Pae kulantaran faktor pae sorangan atawa dipencit teu geunaan kana sara hukuman bangke teu? Bangke. Maka wayahna eta kanyut doma dihukuman beda. Jeung naon? Curug jelema. Jelema cilaka gara-gara naon? Kageleng mobil gesret langsung. Celang we. Ngaclang curugna we. Dirawatan jelema nama pihak naon nu manggihan bawa ka rumah sakit. Hiji waktu urang teh keur ulin we di dinya teh. Naon aya lulumpatan, acreng-acrengan. Acreng. Di tempat teh curug jelema ieu mah gagah lamun dijadikeun gansel kunci. Canang ku urang teh tewak langsung heup. Waekeun urang teh. Kira nangkung sabulan mah di alam garing teh kerenteng. Bahkan dibantuan ku air keras. Kumaha hukumna tah? Maka dihukuman teu bangke eta suci. Lantaran naon? Wal munfasilu min hayyin kamaitatihi. Sim kuring naros. Ari bangke jelema suci atawa najis? Tong bangke tu bahasana. Jelema nu maot suci najis? Suci. Maka tong salah eta naon? Curug nu meunang ngagaringkeun di hukuman suci. Sah di bawah salat? Sah. Sok aya begitu tara? Asal aya. Meunang hek bae. Kumaha cenah kang perkawis kerupuk kulit? Perkawis kerupuk kulit ya. Iya gini luar biasa, kerupuk kulit. Lamun kaayaan eta kerupuk kulit teh didamel nya tela luar biasa tina kulit. Kalawan kulitna diponis bangke alias dicopot tina hayawan anu dipencitna teu ngeunaan ku salah. Atawa bae sorangan maka hampura ka teu meunang di dahareun. Tenang lah tong kan beres beres. Kang kumaha ieu lamun dipencit dengan berkembangnya perusahaan kakuat naon kulit-kulit dikurupukeun aya. Kema aya naon kerupuk bulu gitu. Ari dipencet ngeunaan kana hukum sarang maka meunang ibarat urang ayeuna meunjit sapi. Kan sering coba kulitna atau mencet muni kulup ku urang teh. Jadikeun merangi menang halal najis henteu dan ngeunaan kana hukum sarang. Tenang kan kan hiji deui. Kan kumaha tapi teu uningan tah. Teu uningan. Ningali dohiriyahna bernama husnudon. Kulantaran faktor teu uninganna insyaallah dimakbul dihampura. Ngan permasalahanna ayeuna naon geus rame luar biasa simpang siur antara naon kerupuk kulit nu dijieun tina kulit sapi jeung kulit babi leres teu. Tah butuh urang era naon kehati-hatian.
sakira-kira mamang dina hate ieu mah ieu mah siga babi bina nama dan nempo dina kabar nu ahli mah kieu ieu babi cerita entong di PCR lantaran naon hampura perkara sak terkadang naon somatak ngaragukeun kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala beda jeung perkara yakin saya takkan tuh aya kulit nanti seueur ya fenomena ya sok ya resep ya aduh punten di Pak ya satu delapan hari aya kana pertarosan sok mama cekap kalau salajengna fala yustasna hina idin janinul mudakati idza kharaja min batni ummihi kumaha kan kebenaran urang ye mencit hewan kayak ding sapi contohna teu apal ari reuneuh mah ngan buadag we teh ceuk tangkulak teh lauk sabaraha ka lauk 18 ieu mah lauk 12 kata teh buadag luar biasa ditempo diiling-iling ku diri urang teh anakan memual itu teh imaku luar biasa bajirna ieu sapi pencit teh urang kata barang dipencit teh kabeneran dibuka teh beteungna aya anakan kumaha hukumna janin anu faktor dipencit indungna kabeneran bae maka tong salah eta janin hukumna halal istilahnya domang manaon hanalam nya terus teu hanalam lantaran naon li anna dakatihi pidakati umihi sanyanyana mencit inungna sarua jeung mencit bu apa sarana mencit nu jadi inungna gitu lah sarua jeung mencit nu jadi anakna kumaha ieu mah kabeneran barang dibongkar teh si beuteung eta hewan teh hirup keneh teu maot nah, sama kadinya tak begini mah. Teu mau dibuka. Mungkin penting mungkin resep gitu ya. Kan mungkin tunu. Da ieu mah ilmu kudu diajarkeun, kudu tuntas. Teu mau. Tilit cek ulama fikih. Lamun kaayaan eta jalin teh hayatun madbuha, maka ada dua bagian. Aya hayatun madbuha, aya hayatun mustaqirah. Lamun eta kaayaan janin teh hayatun madbuha yakni teu bisa hirup sapoe saputing ngan ukur 2 jam ditempo teh barang di bedel teh sinaon si beuteung domba teh beuteung sapi teh maot we kudu dipencet deui keun bae teu naon barang di bedel imah luncat langsung bahkan ngalagu sapi teh lain loncatan lincah luar biasa diperkirakan aya bahan ieu hirup kuat sapoe saeuting maka netepan kana koridor hayatun mustaqirah lamun kaayaan eta janin netepan kana koridor hayatun mustaqirah maka kudu dipencit deui eta janin lamun sakira-kira barang hayang naon hayang hanaam ieu mah kamar diingu ku abdi mana ingu eta sika ageung kahartos sakali deui eta iya di nate tadi istisna tadi diualkeun soalna hukum kagaliban hukum mencit terkadang aya kejadian Kang dina masalah kurban utamina barang dibedar ternyata aya anakan maka lamun kaayaan mau sarua kulantaran mencit ieu mah sarua jeung mencit budakna cenah naon tah halal hukumna kung lamun kaayaan hirup keneh lamun kaayaan eta janin teh hayatun madbuha alias hirup mah hirup ngan teu kuat sapoe saeuting maka teu kudu dipencet deui keun bae daguan we paeh we halal munang di dahar meunang atuak dipais batur mabayangkeun coba hanalam domah teh ting mapaisna wadah luar biasa benernya aya nu di kamping guling geuning
Kumaha lamun hirup keneh hirup keneh diperkirakeun kuat sampai saeuting nah tepan kana koridor hayatun mustaqirah maka wayah eta mah kudu dipencit deui lamun hayang hanalam eta arek diingu ya mana sok ingu ya langsung pada deui jual deui ku urang bahkan lebih gede batina mama teu lama wa kada ghairuhu wallahu a'lam bishawab. Hadirin kaum muslimin jalan waktu rupina dicakapan sakitu yang dibahas simpulna daya sanes dina babaran awal rahim perkara nu hukuman najis bisa ngajadikeun suci kulantaran faktor disama tentunya kapirang-pirang pun hayawan imma hayawan nusa di dahar dagingna hayanin sapi wa imma nusa di dahar dagingna hayanin meong maka bisa jadi suci dina hartos sah dibawa sholat menang dipakai sholat menang dijual belikan ngan teu menang di dahar maka hukumna sekali deui suci kita perkara iwal naon rambutna jeung tulangna iwal hayawan anjing jeung babi eta mah sok najan disama maka teu sah naon dipakena ku urang alias teu sah dijual belikan teu sah dipake salat teu sah dibawa salat nu maksud disama kalawan maklum kaumnya tadi ku cara naon dihilangkeun babauna bekakeun naon bersih tina pirang-pirang pudul jildi kaya ning getih gaji jeung naon jeung daging nu dihukuman nu kaduana dihukuman bangke teh eta hayawan lamun kaayaan kahiji dipencitna teu make hukum syara anu kaduana bae kusorangan babaran anu katilu tina perkawis janin bisa dihukuman jadi halal kulantaran faktor naon dipencit nu jadi indungna ngan lamun sakira-kira eta si janin masih kena hirup aya duarana kahiji netepan kana koridor hayatul madmuha nu kadua hayatul mustaqirah lamun kayaan hayatul madmuha maka kudu dipencet deui dina arti moal bisa hirup sapoe sakuting anapun lamun kaayaan hayatul mustaqirah wayahna kudu dipencet deui kitu sore nisbat lamun urang hayang kana eta hanalam kana eta janin ngan lamun sakira-kira bingung mah mangapeh deui tina naon menurut ulama fuqaha mudah-mudahan sama mansiun hapunun kasupun pada lampu maksudna ngajadikeun kapeling kang urang sadaya dina tambah-tambah ilmuan ranah kapikihan malah mandan dan geuning urang ibadah tauhid ka Allah Subhanahu wa taala ngan kana koridor fiqhiyah amin ya Allah ya rabbal alamin hatur nuhun dina segala paratosan hapunten dina segala kirangan hadani Allah wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq